hujan angin. Nah, yang pakai payungnya. Burung itu aja lemah si anu galau itu deh guys. Sampai genah. Sukanya dia butuh peneduh. Halo, Aing yang dicil kieu awe erek ketemuan kerahkeun di pauk batur awe. Lieur ku awe zaman ayeuna mah. hujan angin guys. Oh, kumaha Langsung jalan lagi di tukang. hujan dah itu mah panas. Kayaknya Umur dina hate kira galau gitu mah pada aman. erek ketemuan kana teh. Tuduhan. Jadi si awe teh di pauk batur. Ku ayeuna mah awe zaman ayeuna mah pertibang ya diweru ku alusna hatena mah buruk. Kalau kayak ini bang, kata-kata lah tuh bang. Kata-kata yang awewe nu ayeuna yang motivasi lah kalau lalaki sadayana gitunya buat perempuan zaman sekarang hargai orang yang berjuang demi orang yang tampan. Belum tentu orang yang tampan bisa menjamin hidupmu di masa depan. Ngorban aing teh perih Gitu mah ngejawab itu. tiris Iris. hujan eueuh panas sate. Mau tiga mah. Duh udah karo musim ini kulit tiga penting nih saya. Kita kalau ke stok nih bukan itu. Panas nih panas sate ini kayak panas ada dia nih. Anjir kita bayar kulit teh. Mang, kemana mang? Kemudian jadinya si awe akhirnya awe teh dipauk ke batur. Karena mang kalau kayak itu mah kata-kata lah tuh mang kerawe zaman ayeuna. Oh kata-kata jeung awe nyawa tuh ayeuna mah kieu ku sabab urang erek apean teu tulus lah. Kukira ikan paus ternyata ikan bawah, kukira dia itu serius ternyata gombal. Perih mangkana Perih. kita mah banget anu ribu terlalu KWW eta mah. Naon mah ngomong naon eta ngomong teh sagagabah bukan bibir teh diwangku. Berarti tekan itu. Naon teh jelema teh ngahina rik sok ku aing. Kabur itu.